jadi gue dendam nyata ngiparatan ku 60 mood nyata ku masakoh nyata ku Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi washabihi ajmain wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني وهدي قلبي وسدد لساني وهدي قلبي بحق القرآن العظيم والرسول الكريم أما بعد بوجا سرang بوجي ulang sangatkeun kehadirat Ilahi Rabbi dan maha kagungan anu penghargaan seluruhna anu paeus dipuji sareng disanjung eta Allah Subhanahu wa taala. Oke, salawat sareng salamna mugia dilimpah curahkeun ka baginda agung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para kulawargina para sahabatna tur dugikan turut tumut kamantena ti pertama dugi ka akhir mudah-mudahan sing ka dugi ka urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para wargi sadayana, sim abdi sadaya acana bade diajar cumarios dina ieu waktos nadawidi sapangapuntenna khususna kepada guru-guru abdi anu mana abdi kumamatun jajar cumariawas din sanes katempatanana tapi mudah-mudahan mudah-mudahan teu bisna abdi diajar cuma di usia sehingga jentengkan pangenyet mengobatin abdi tiasa muatan karena nyata nyubrih ilmu bikin bakal jaga di dunia para tugi ke akhirat para wargi sadayana umargi sekedap dari kurang bakal kesumbingan tamu agung anu mana yata tamu teh dan tabisna tos di anti-anti kurang sadayananya nyata tamu anu sangat timu agungkeun muga Allah Subhanahu wa taala nyata sasi anu mulia anu agung nyata sasi Roma Ramadan mudah-mudahan kurang sadayana didugikeun sukses ajaan sababaraha dinten deui da yuswa masanu terang dan tawisna usia Allah eta terang kumaha urang pika payuneun mudah-mudahan wasilahna urang sija angkat ke dua sampean ka ieu pangaosan sing dinten-dinten wasilah Allah dipanjangkeun yuswa dugi ka sasi anu agung bakal datang eta sasi Ramadan amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Semabdi tetapi di sekolah di badai mengingatkan tentang perkawis pembatalan saum da perkawis syarat saum nama atas di mengingatkan Pak Ustaz Jajang abdi oke abdi tetapi di badai kita lakukan ya perkawis pembatalan wudu. Bismillahirrahmanirrahim pasal hari ini besar jumlahna nu ngabatalkeun kana puasa 11 rupa perkara. Salah sahijina nyaeta ngesukeun aing dunya kana lingliangan anu tembus paras dugi ka patuangan. Dan tawisna dia nyaeta liang abei oge liang cepil yang dubur, yang kubur, yang pamung, yang
mobil. Dah, mudah-mudahan urang kudian tawisna nyaeta ngawaskeun anu 11 perkara ieu nyaeta pembatalan saum mugia sing ngedinteukeun eta kawaspadaan kalau urang sadayana engke mayunan sisi saum khususna kanggo diri abdi pribadi ieu mah entang-entang ngiringan diri supados taki-taki naliga engke urang komono badai susuci yang tawis naibah cing tarapti ngerasa kebatalan anu nembe diuningakeun. Lamun cai asu ayar asu kajaro batal puasana tuh di mana mana ayah cai asu kena lingliang anu nembe diuningakeun. Hek parat pergi ke kenapa tuangan dan tawisna kanu liang pangamung atau liang cepil parat pergi ke umum patuangan maka eta batal puasana. Ari batasna liang dohir tina lambai eta mahroj ha berarti dina melebah tenggorokan yang leres ha seperti itu halitik jadi halitik mah melebah ha tak ada batasna liang lambai bila mana kelebatan cai tos mentil maka puasana mutlak batal atawa makhluk kho berarti sami dina palabah di korong lamun reha ngisnepi kana batas dohir tadi anu diuningakeun balik deui tur kawasa dicibukeun mangka eta tur ngahaja mangka eta batalkeun kana puasa. Sing hade keur waktu miceun lamun si gogotona balik deui tah lamun dina mana urang kahajat kurang teh teu kuat nya punten aya mah hukum bila mun urang kahajat pancuk kadang pas begitu bade keluar sadayana dilokeun deui tah tabatal puasa buatkan deui gitu. Eta oge bari ngahaja deui. Tah eta batal puasana nya kitu. Keur waktu ngisang lamun asup ramot tungtungna maka eta mata kami dina palabah bebersih kumaha istrinya isang tak kedah terapi inti nama kedah gak ngaji kajaba mun ayin surga di deang itu matak batal di tuang ya angin nama matak batal najan angin lebat kenal yang cepil najan angin lebat kenal yang lambai muabat batal. Jima anu kaduana tah teman anu terus anu nikah kumarginya abi bantajan nanti dia dengan tabisna anu mata kebatalkan kena puasa teh jima dina siang hari bijil mani anu katiluna kusabab bisa na bijil nyawa nu bijil dihaja sina merendel jadi ngaluarkeun cai mani anu dihaja mata ngebatalkeun kana
na puasa. Umu dihajanya aya nama lebalah tempuan mata aduh diraseun lah mun diceritakeun mah. Tadi anta bisna ningal anu ngalangkung umu deuneur mah kitu nya. Mata mata pami dina sisi saumah meuning keneh ulam sabab beul seueur tempuan seueur entahlah perkara anu sok sieun menunjukkan api batalkeun saung pamitia sama kajaba teu dihaja tah sabab teu batal bisa kuliahan teu bisa ngimpen atanapi nya dan teu bisa ngimpen tah eta mah sapalihna guru eta mah paparin kanikmatan ti Gusti. Eta ti paparin ngimpen tapi ngimpen eta teh mata bijiana bisa cimani. Eta teh tengah batal ke kaluar negeri waktu tibla. Jadi bayangkeun heula samemeh kulemna kitu. Atos teh sebarinya gini. Kau patna aja uta tah eta aja uta sanajan nu balik eueuh tah aja uta keur mabla ditu teh aya runtah umpamana penampungan sampah atawa beh dina bangke beurit ngahaja we ngaliwat ka dinya supaya uta tah eta batal puasana. Kisah apa di ditu teh aya naon teh digagereuhkeun aja pangaliwat ka dinya atawa beh dieuna dirokok sangkan uta teh eta batal. Datang head nu kalimana nipas anu kagenepna teh eta sami batal akan wajib podo. Ngajuru anu katujuhna sanajan tuhur orokna gitu sanajan desenting gitih gitu si orokna. Kadalapan datang burung datang gelong datang gelong mau dadap gelong gitu datang batal kesana sok sanajan bari sakudeung geuna teh. Pedok grebok geus ditinggalan. Jadi edan eta batal puasana. Sakalon ka salapan jong. Grebok aja kalau kesehatan eta batal puasana. Nya kitu deui, nya kitu deui jalma musawan sami batal puasana. Sapuluh mabok ngahaja. Sok mabok. Mabok arak dan teh manis pun pilaku mabok tak numat. Ya mabok tak aja numat dengan itu teh. Sami ngebatalkan kerma diharapkan uaga mangke etami yang aja mabok itu. Sami batal puasa. Siap. Tapi syarat ia dua muns. Sapoe kade dua murtad anu ke-11 pekartiga. Ta murtad, murtad ucapan, murtad patekadan, murtad padamalan. Dina sasi saum, hek kurang tengen tengen. Nah, Gusti, bukan nama nama tengah murtadkan, bau ucapan, bau patekadan, tak tama tengah batalkan, karena buat karena puasa. Syarat batal puasa kudu kabeh aya 4 rupa ngarti anu kahijina karena haram jeung batalna kajaba mun jalma nu bodo ngajauhan jalmanya mu
Syarat batal puasa kabehna aya opat. Neda urang teh kedah tatarwas urang biahan anu terang anu agami. Ulah nenek hawanan supados urang terang kumaha tata cara sareng pelak-pelakanna. Neda saung sareng tata cara batalna dina supados urang teh tarapti dina ngajalankeun neta ibadah puasana. Ngagidungun anyar Islam teu batal. Ade paham jadi lamun mu'alamah da teu apal teh da cenah baca teran teh maka di mana ngalakukeun neta di antawisna anu babatalan we da teu terang teh maka teu batal. Ya mungkin gitu. Tah mun mata dipentingkeun wajib ngaji eta ilmu kiai mata supados urang ngarah diwincik diwin syarat rukun puasa pembatalan puasa nyaeta syaratna kedah di supados naon saur bahasa pangsa pangguru mah arah merele arah tatib tiwit eta naon ngawajibkeun ka nu saung sabeleji terus syarat wajib saung pabatalanna saung dugi ka naon tata carana ibadah saung. Haja anu kadua teu batal jadi haja nah haja ngabatalkeun akan bae da urang mah ceuk bari basana setengah hari bisa babadusuh ceuk bari basana tah eta batal. Ingat anu katiluna teu batal puasana bila mana poho ingat tak tetap batal puasa dan teras kendai dalam sebab nanti nampak oh ada ingat jangan mampok lah membuang kaupat mawak karam sorangan ah kurang puasa tetapi kalau orang wajib santikan mampu urang mah da jelema taboga sapatlohor atuh bisa kitu. Tah eta jalma batal puasana naon sababna mah kerep sorangan. Kajaba lamun dipaksa pindah tuang kudu maksa. Tah bena deui aing jalma nu geus diancam sapertina lamun teu barang tuang anjeunna dibunuh tah eta batal puasana. Mohon menderita dan mata batal puasana gitu. Ya, jadi lamun bila mana ayah sumber paksaan gitu mas umpama nang urang diancam ketika nginum arak lamun teu nginum arak ke goyang dicacak eta keur ngabela diri anjeunna atawa bae dina tinta nginum ale-ale we jauh teuing arang mah aing anjeunna teh bertahan alim dibatalkeun kan ku babaturan teh diancam eta mah di mana-mana anjeunna ngabatalkeun ngabelaan diri anjeunna supados teu dibunuh teh maka batal puasana ngan nyangkar pasal misalnya jengna mundal ma batal puasa ujima sabari dosa maka kuditu eta jalma megawe kibarat ujima abdi hiji partekakeun mun teu aya
dikudukeun mun teu bisa tasawuf mata batal puasa jima bari dihajar geuningan kedah anggo kiparat hukma sareng kedah ngabadaikeun sadaya hiji selesai diabid mun teu aya dikudukeun wayahna namun bila mana keur bulan puasa aja jima mun teu bisa saum mun teu bisa eta saum dikudukeun mikeun toam 60 mud kuat 60 masyaqah masyaqah jadi 60 mud nu masyaqah jadi nu cicing di dinya gitu. Jadi ku kedah nyeta ngiparatan ku 60 mud nyeta ku masyaqah nyeta ku kumaha di dinya gitu. Bisa pun di berumah kebeas jadi tuku gandum namanya ini ya itu dengan ke tempat jauh supaya ngerasa diku kodo wajib kanu kitu sing hade hirup katipu pasal salah jaga wajib imsak lejang bodoh genep rupa kade poho dina puasa Ramadan kajaba lian Ramadan nuka hiji jalma buka teterang tiberang aja wajib jadi bila mana-mana kurang ngahaja buka tiberang wajib imsak hartosna ulah turu wewe mumutual tapi kedah nyangkal sabab kaijina ngahargaan puasa aduana nyaeta dianjurkeun kedah nyangkal atanapi imsak nu kadua henteu niat ti penting jadi poho teniat penting memang bisa puasana tapi wajib nyangkal tapi wajib bisa ngiring untuk saum itu padahal nukatilu jalma tuang nyangka waktu masih penting padahal itu subuh lenta sami kedah nyangkel kedah saum eh tapi wajib godong kena sabab naon nyangkana masih kena wangi padahal teu subuh dan hari dina waktu subuh padahal mah geus beurang nu kaopat jalma tuang nyangka waktu geus magrib padahal mah karek jam 5 tamat kaeta kasebatna wajib nyanggar sabab naon dacan manjingna buka jadi ya, nyangka-nyangka yen di tetos magrib pada mah jam 5 padahal macan magrib kalima jaman yakin akhir sabat teh Ramadan kalima jalma nu yakin akhir sabat teh Ramadan jadi yakin jadi kan diantawisna wajibna saum teh bila mana hitungan bulan sabat 30 wae maka wajib puasa teh yoke
anjeunna teh ngarasa yakin akhir Syaban teh saum. Jadi kada jangkar gitu. Kaganap jalma kagamu ngesip cai waktu wudu. Nah, eta sami ugi kanyerang insel cai ugi kanyerang geka temus kana patuangan. So jadi eta wajib jangkar sabab naon? Jadi insekna keterlaluan jika karawas tirang lebat kana numadar ngabatalkan kan usahum dan tawisna mengalapat petuangan banget teing kasalapan etat kalepasan etat cai asup makan. Jadi saking kutarik teing insek dugika si cai eta teh lebet kana nu mata ngabatalkeun anu saung nu meh tea pasal sarajengna dua jalma wajib podo sarta pijah kahiji jalma anu buka kusabab sieun bahaya tadi teh bisa diancam eta wajib podo sareng pijah. Batur anu ditulungan kos jalma anu isuan dan sebenarnya menenang wajib kodo serang pidya usabab sieun cilaka eta budak menderita matak jadi sementawis teu ngalaksanakeun halasaum usabab anjeunna kapancenan tugas di rumah kawasan eta nyusuan janten urang urang kali. Kadua jalma ngakhirkeun kana kodo bari ibdan jadi ngangkengke kana kodo bengnyalami kene dugi ka misalkeun sadinten bade saung tacan ka kodoan eta wajib kodo cenah pit ya wajib kodoh untuk pindah eta seueur kade salah kos jalma anu sakalor eta mah wajib kodoh untuk pindah anu mabok kade lieur jalma nu head anu nipas pek hartikeun jelas ari pidyah eta wajib lamun kodo teu wajib kanu head anu nipas jadi anu head jeung nipas mah wajib kodo teu pidyah kana head mah kajalma anu geus kolot anu tikun para reot teu wajib kanu gelon jadi nu gelon nu geus kolot anu tos pikur mah teu wajib bodor sareng pidyah podo pidyah kade poho. Sapuluh rupa perkara sunat kanu keur puasa. Sapuluh rupa perkara sunat kanu keur puasa. Sunat sahur kahijina sanajan unginum cai. Jadi sahur teh hukumna sunat. Pasunatan kadua nyaeta buru-buru buka jadi urang satengah cenah teh begitu ngupingkeun adan magrib teh saenggana buka sok sanajan ku cai erang sato seuteung. Di mana geus yakin magrib
nuka memeh sholat, nuka memeh sholat maghrib. Jadi sadajan sholat maghrib teh ngelakeun hala buka. Nuka tilu maca doa anu masyhur kade hilap eta Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika artamtu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nu kalima nafsan nigah tina syahwat. Oh, nu kalima mah geudah nigah tina syahwat anu muya muya. Gunung lagi kecepung besar ya. Jadi inti nama orang kena kajaga syahwat bila mana orang terus kawan-kawan manjing mana something gitu. Jaga lisan kagenepna ngomongkeun nu eueuh artina sok omong mun ngomongkeun haram. Jadi saena dina sasi saumah jam beka jabi ngomongkeun perkara anu mantak maslahat kanggo diri pribadi umumna kanggo sadayana maca Quran dianda wisna maca sholawat maca tasbih atau ge biasa wae obrolan bisa dirikan tasbih tapi obrolan anak anu aya manfaatna matak lebar pahala puasa namun bila mana sok dianggo nyarioskeun anu teu payus dicarioskeun. Nu katujuh ngalobakeun sedekah dina bulan Ramadan. Nu katujuh urang misahkeun nyaeta non sedekah dina bulan Ramadan. Terus kitu para wargi anu bisim abdi meskipun masih kene diajar lumawas teh can biasa mudah-mudahan ulah ngirangan kana pahala sareng ganjaran. Dina bila mana aya kalepatan berarti teman dina lisan diri abdi saya teh berarti dina keterangan ieu tukilan para ulama bagi kungalakungan guru-guru abdi sakali deui ampunten kasadayana wabili abdi tina lepatnya rios kata nabi ayah nukilang antos rumahos diri pribadi jalmi doanyim jalmi lemah seur kesalahan seur kehilapan oge sokomo ayina pada mayunan sasi saum abdi pribadi ngawakilan kulawargi di bumi nenda pangapunten kesadayana lahir miwa batin rumahos sok seur neta banyuwal anu keterlaluan heureuy nu kalelebihan mugi sing dihapunten hakikatna ka Allah Subhanahu wa taala sareatna teu pangapunten kepada wargi ka guru-guru abdi ka rencana abdi ka sadayana kumna mudah-mudahan para wargi sadayana anu keresah neta ngesakeun alengkakeun sampean kana hipat-hipatan usaha naos usaha eta bingah dina malam Rebo ayeuna eta dina sasi Saban mah malam Rebo akhir mudah-mudahan eta kabingahan usum dina bulan Ramadan sing ngajanteunkeun pahala kasayaan kanggo sadayana. Sakitu tisim abdi billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.